salat nu mana nu bisa mawa urang ka surga? Ye, salat subuh di dieu, salat lohor di dieu, salat asar di dieu, salat maghrib di dieu, salat isya di dieu. Surga itu Allah geus nyieun, gerajieun surga ku salat urang. Mana buktina? Subuh nepi ka lohor aya waktu 1 2 3 4. Ti subuh nepi ka lohor aya sabaraha jam dah? Ti subuh jam 5, jam genap, jam 7, jam 8, jam 9, jam 10, jam 11, jam 12. Ngape 5 jamnya? 5 jam. Salat mangga 5 menit, tapi modalna 5 jam. Artina salat nu 5 menit kudu bisa ngarobah sikap hirup nu 5 jam. Mun salat ucapanana wajhtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard, alus ucapanana, alus lekohna, alus bahasana. Beres salat kudu alus ucapan kabatur, ulah pernah ngahina ngaledek nyaci jeung maki. Inilah makna salat tina ucapan. Urang geus kitu acan salat subuh mah nya atuh do lam yalid walam yulad bisaeun batur ge Allahu birabbin nas malikin nas bisaeun batur ge Pak. Tapi eta bahasana qul huwallahu ahad Allahu somad lam yalid walam yulad. Buktikeun dina hirup, buktikeun sing alus ucapan urang kabatur, tong nyigeung kabatur. Naha janji Allah, salatna ditolak, tahajudna ditolak, duhana ditolak, ibadahna ditolak, sapanjang tatangga dulur nyeri hate ku bibir urangna. Tu geni namaruk lain ayat nu diomongkeun ku kuring, ayat Quran patete. Salatna ditolak, tahajudna ditolak, duhana ditolak, sapanjang ayat tatangga jeung dulur nu nyeri hate ku budi sikap jeung ucapan urang. Matak bahasa salat teh panjang geuning, lain sakadar wajhtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard. Alus ucapan urang ge kudu ngajaga ucapan, ulah nganyerikeun hate tina bacaan geus moal kataekan. Bubar salat ge kadang-kadang urang meni ngomongkeun dateur cari cing dina eta teh dina masjid bari ararudu ngaliwat ka mana euy ka kebon salat heula henteu aduh cenah hampura hubu dunia si laing mah. Ucapan gitu teh jika bener tapi salah, dakwah lain ku kitu carana nyaan Pak. Geuning aya ruku subhana rabbiyal azim wa bihamdihi gitu nih ya. Aya geuning subhana rabbiyal azim tanpa wa bihamdihi. Teuing di mana? Anu apalna urang subhana rabbiyal azim wa bihamdihi nu apal. Teuing di mana anu kieu subhana rabbiyal azim tanpa wa bihamdihi teuing di mana eta teh? Teu apal abdi eta teh. Guguru ka Jepang. Di Jepang lamun panggih jeung jelema kaligata garobai hai jika nya bahasa Jepangnya apa dulu teuing kaligata garobai hai naon Pak teu ruku di Jepang ngahargaan batur jelema nu sok salat sagoreng-gorengna batur sasalah-salahna batur tetep kudu aya penghargaan sabab itu teh manusia makhluk pangeran sarua darajatna mah jelema nu kudu dihargaan ka jelema anana. Budak batur baong bedegong tong diomongkeun nu nyeri hate mah indung bapana.